Salam. Mana mang Pak? Alhamdulillah. Balik ke Maros. Mau nari siat di mana tuh? Ambil di Tasik juga. Oh, pantesan aku tuh. Balik ngiring ke Maros. Ay, iya. Mau nuna api Suherman paling juga. Api Suherman. Mau nuka kumpul, kadu mas majabat, kadus. Oh, mau nuna. Desa Bencoy. Ya, ya, ya. Ya. Uhun paling itu tuh bumina ge ah mah nyaeta anjeun teh ngajabat jantan BKM di Cilumbang uhun tang ieu masjid nanti ah nah eta ya ge bumi api suara mana ras uhun aya nama malah so nyareap api teh aya tuh nya saya saya ya mangga di lajang da aya tadi ge pak aduhnya aya sami sami duh gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha Abdi pi. Oh, pi. Weh. Abdi di Tasik pi. Oh, muhun, muhun. Abdi teh kadu ilapat nyata dina impenan teh kieu di Tasik teh. Muhun. Saurang dina ilapat eta teh kedah ngabujeng ka Sukabumi. Muhun, muhun, muhun. Eta abdi teh hayang silaturahmi wes teh Api Suherman. Kita Api Suherman namanya. Alhamdulillah leres leres. Mengenalkan atunya Abi di Tasik. Mohon sareng saha namin teh? Sareng ieu Iwan gitulah. Iwan. Mohon. Oh hatur nuhun atuh. Telojang tepang. Mohon mohon. Teras nari bilih lepat ieu bisa lepat henteu, lepat henteu. Mohon leres saurang teh biar Abi tos tumaros di pari ditu. Mohon mohon. Aya anu si bapa nuju unjung-unjung ngoret lah gitu teh. Oh nya nya nya. Saurang teh Api Suherman. Di dia teh kapungkur mah dami teh nguping anjeunna teh mohon mohon ieu kantosna jabat janten kadus di desa Bencoy gitu ya alhamdulillah ayeuna mah anjeunna teh saurang teh nguping di janten DKM masjid Al-Islam Anwar Subang gitu mohon lepat atuh kalepat atuh kalepat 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 oh ngopi ngopi lah bikin kalepat kalepat nah kalepat kalepat dak ieu ninganan ieu mah di gudang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayam ieu teh anu anu leresna ieu teh a leres ieu teh bade nyusu api ka dieu mohon ieu teh pi abi teh tebih-tebih di Tasik ka dieu mohon mohon sambil ngopi atuh sambil ngopi waduh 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 ngopi ngopi sambil ngopi katambi atuh duh rokok aya beureum rokok tuh abi teh mohon mohon da gaduh ilapat abi teh pi mohon mohon dina impenan teh kieu saurna teh mohon ieu cenah sok cenah kaitu di Sukabumi desa Bencoy cenah ku anjeun cenah kaitu diksakeun lah teang lah kitu we da bahasa di wetan mah Tasik mah kitu abdi teh mohon sopan abdi aduh nyarios kitu mohon ya serius teh jadi masalah masalah bahasa mah yang penting urang alhamdulillah barokah wasilah sababia urang tos tiasa silaturahmi ka api ka dieu nya mohon amin amin sareng saha ti ditu teh abdi teh anyalira we gilira mohon aduh yana naon kendaraan naon tah biasanya rek motor ya motor di mah di payun oh mohon ieu di aya dia ditunukeun ka dieu mohon aya ge teh aya si bapa nuju kokoret ditu teh geuning oh mohon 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 kalesan pas abdi teh naros teh mohon cenah bumi api teh di dieu mohon sambil dia tuh teh sana teh mah aduh tapi enggak ahampura we da geuningan kieu tempatna da bima kitu mudah-mudahan mesti menang kebarokahan urang angkat nanti buminya amin amin mudah-mudahan ku angkat nanti bumi ti ditu masing yang pang ridona kitu bapaknya amin masing dijaba masing dikabul pamaksadan urang insyaallah na anu leresna eta aya naon cik coba carioskeun anu jelas anu pasti naon di teh kapang kapang opriogian teh kitu nya naon ieu abdi teh punten ieu mah ieu muhun muhun mangga mangga
Abdi tuh dina bengi Jumat teh abdi teh bobo kinten tapodal jam 8 lah kita tanya pi. Mohon. Ulas teh bobo teh ngimpen nya tanda ilapat teh kitu. Mohon. Eta cenah batu di Kampung Cilubang anu nyepengna teh Api Suherman. Kampung Cilubang. Mohon. Di mana sasaurna teh di teh Api Suherman teh di mana batuna teh? Saurna teh dina ilapat teh abdi dina ilapat eta na impenan teh batuna aya di legok teh kira rekot teh. Mohon. Ada abdi ngimpen itu salah. Mohon. Di lengkop di legok itu aya cai-cai naon pamacor mah kapungkur mah saurna teh cai naon kauripan cai kita mohon eta saurna teh kauripan kana kitu. Oh mohon enten leres teh api eta teh cai kauripan eta kisahna teh aya kisah sareng api panginten kumaha eta teh. Mohon. Alhamdulillah atuh bapak tos tiasa ngaguar karena perjalanan nyadi dia di api di Kampung Cilubang. Mohon. Leres di api teh dia nyata posisi nanti di handap di sawah jadinya cikahuripan nyata cikahuripan eyang dalam perwatan negara anu makom karomatna di paliluhur. Mohon. Keras nu paling kidul nyata anu makomna eyang cakrabuana kalaresan eta berdekatan makom nanti caket wakaf Masjid Jami Islahul Mukminin. Oh. Aya dua alhamdulillah emang leres eta cikahuripan teh cai nanti sok kangge kabarokahan hoyong pinter hoyong naik pangkat atawa ka istri atawa bapak kawis jodoh barokahna eta cai teh kitu. Nah ayeuna ayeuna ku si Aa jauh tebih jauh-jauh ka gua tadi mudah-mudahan we kasadin Allah masing mutos eta di eta cai kabarokahan cai karamat teh ngan teh tujuanna teh aya naon sasaurna kitu cai hungku apa kumaha ieu ulah dina impenan teh. Mohon yeuh kasami ngarokok pi abdi mah sok mah cai na geus pak teh na geus sampi teh mohon bismillahirrahmanirrahim mohon mangga mangga barokah ya pi amin barokah mohon aduh teu gaduh leuleuteun ieu teh. Karesan abdi teh aduh rokok garam beureum teu nyanak nya. Aya nya aya insok sok. Eta we heula na. Ieu abdi teh ilapatna teh. Mohonna ilapat eta teh na impenan teh. Mohon. Tah batu cenah dinya teh keur anjeun aya batu dua cenah. Sok cenah teang kaitu ka Api Suherman ayana di Kampung Cilubang. Oh batu na teh upami telepatna sanes dua tah. Ieu tilu pi teh. Oh, aya lu bat. Kangge bagian urang teh. Mohon, cenah ayeuna pada sok aya bat. Tilu nya teh. Mohon. Di Kampung Cilubang eta posisina eta bat teh dina ceket cai kahuripan cenah di lebok rengkok aya sawah aya. Di cikahuripan beureunna. Cai kahuripan. Di lebet cai kahuripan. Mohon panginten kitu dina ayeuna pada sok aya di Kampung Cilubang rengkok eta teh cai kahuripan batu tilu. Mohon cenah eta sok taroskeun ditu aya nu nyepongna eta pakuna kampung teh nyaeta disebut Api Suherman. Mohon tanya abi teh ngajujukan dia tebih-tebih di Tasik teh dieu. Tos sabaraha ditu di Tasik ka dieu? Eta urang sabaraha ieu diangkat sama sabaraha? Dewi ka dieu pe teh nepi ka dieu teh ketemu sabaraha pe teh tabuh dua halangkung. Mohon. Kalau do kalau sana mah gitu. Ya alhamdulillah. Tah abdi mah hayang ngabuktoskeun eta we di ayeuna. Batu eta teh ku abdi hayang dibuktoskeun. Punten we ka api ieu abdi mah hayang dibuktoskeun hayang ditinggalkeun. Hayang kumaha carana terserah nganyakeun kumaha api eta. Da abdi dina ilapatna kitu. Mohon. Ya ayeuna mah alhamdulillah mudah-mudahan pitunjuk eta masih jadi kenyataan catur masing bukur cerita masing nyata pernyataan urang sing ijabah ka kabul ka Allah nya. Insyaallah yuk ayeuna urang teang jeung api da api oge tos lami ieu teh da jigana teh cai kahuripanna teh tos garung duka ayaan duka henteu caina teh lantaran apihna pan loba kaditu kadieu loba liliaran sibuk wae kaluar kaditu kadieu api teh. Jadi duka eta cicai cekahuripan teh aya cayan apa henteuna
sarangna yuk urang-urang manawi Allah ngijinkeun urang-urang buktosan anu pami karas aya bagian lamun teu aya berarti da can bagian ada apa api oge kitu nya insyaallah tuh perkara saya kana yeuh hayang buktosan kana bagian teh kana jalan usaha da sidang terutama eta batu tiasa kaluar jeung teu apa api oge ngan insyaallah api kaduh kisah perjalanan sareng cai ka kuhuripan eta teh. Oh, kitu eta. Ada kisah api masih keneh bubujangan. Masih keneh bubujangan. Yuk mangga tuh urang buktoskeun urang ka cikahuripanana ka handap mudah-mudahan Allah ngijinkeun ka urang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Nah, insyaallah urang silaturahmi ka handap ka cikahuripan insyaallah urang mediaan sagarupa ge kudu nganggo syariat urang mediaan ku ieu kuyah atau napi garam kitu mudah-mudahan Allah ngijinkeun nya ka urang sadana ieu bisa ngajantenkeun kiparat silaturahmi urang nya nyana kuyah heula uyah. Untuk itu cika huripan teh kalarasan ieu sawah masih keluarga gitu keluarga alhamdulillah di keluarga almarhum pun bapak pun ibu mohon gitu alhamdulillah itu ku pun rayi sadayana gitu cika huripan teh ning tuh garung tuh katingalina tuh oh mohon itu mohon terus garung terus lami teu ka dieu ya mudah-mudahan itu urang gali kurang aya nepinya. Mohon. Abdi melalui api di dia dan berat api yang ayah di dia menyepeng gitu ta. Mohon. Abdi tebi-tebi titasi ka dia teh. Mohon. Daya ilapan tak ka api sahur nanti di Cilubang gitu. Mohon. Ah, alhamdulillah. Assalamualaikum. Walaupun misalnya ayeuna cayana teu aya, rasna deui garung tanuhna geus ieu tapi entong ningali ieu mohon da ari boit mah ningalian ka urang yang mudah-mudahan ieu nu tadi-tadi uyah teh nu tadi urang ngadoa heula urang aurkeun mudah-mudahan barokah wasilah sababiah kitu nya mediana ieu uyah masih jadi sifat silaturahmi urang nya amin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah satu batu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih dua lagi. Masih dua lagi, mudah-mudahan dapat lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Ulung. Air mata kijing. Waduh, dapat lagi ya. Alhamdulillah, satu jodoh. Jangan itu sama. Satu jodoh. Beneran tuh jadi pigaknya, Pi, ya. Alhamdulillah. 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 Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Ak. Oh, ini batunya putus kapanak dulu. Mun anu sesuai kahoyong sehat di ditu. Alhamdulillah masih ageung manuatna. Amin. Masih aya manuatna, masih aya hasilna, masih aya barokahna nya. Jadi ieu punya hasilna dina ilapat abdi teh ieu meureunnya punya. Alhamdulillah. Mohon. Alhamdulillah. Mohon. Alhamdulillah. Nuhun alhamdulillah. Sayeuna apunten ya api terus bobolodog. Mohon terus jaga kita. Punten dak panang anak kotor. Punten ke siapa nyenakeun aya? Oh, mohon bias kana ibu ade kurang ka bumi deui. Abdi cara aya wana nu api nya. Di api bade ibak heula. Mohon mungkin urang ngobrol deui intin di bumi nya. Mohon. Yuk. Mangga urang sadayana, urang ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala robana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Amin. Salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tapi dicanak di angwan nu apinya. Mangga punten le panyanakeun nya. Thank you.
Thank you.